anjing. Iya, moal ieu teh kila-kila rek bangkrut usaha. Nepi ka kieu anjing. Iya. Korea mantog-mantog acan ieu mending keneh ngeunah niis di dieu anjing di leuweung. Allahu Akbar, goblok ieu. Kila-kila ek bangkrut gitu ya teh aing teh ngabanar teh ek rungkad. Alah, balik Korea mah anjing barang teu meunang si ara anjing da naon si karoplok teh kot make jeung armung dianyukeun lah teh aing mah teu kaharti. Rudet anjing kana babatok sumpah aing ieu. Keur kieu teh jol anu ngahreuyan anjing ku aing mah ek saha wae oge. Rudet kana huluna ge. Hah. Anjing. Halo bos. Oh, narik ayeuna bos. Oh. Nya ieu teh kan aya 10 tonan laja teh. Si anjing narik ayeuna maksudna. Punten. Nya 10 ton lah ayeuna lah. Oh siap. Nya sok-sok di mana ayeuna tos caket. Oh siap sok. Abi da teh ka mana-mana ngan pada aya nuju maturan bisa anu ek bunuh diri bos, anu bangkrut bos. Banar laja kampung bangkrut bos. Kasaha sih ya ngomong haji. Goblok teh. Dunungan. Oh siap bos, sok diantos ku abi. Nuhun bos, nuhun. Waalaikumsalam. Lieur anjing mun aing di ditu we nelpon gogobrog naon ngajajakeun ka aing keur niis ngajedog di dieu ngajedog. Punten lah sekedap. Sekedap udah cari. Anjing teh. Punten sekedap. Naon? Punten Muka topi aing rek sekedap. Sekedap. Ngajedog. Bilih, ieu mah bilih kapungkur teu di adanan. Ningali. Hah? Topi aing haji goblok teh naon eta teh maksudna aing era ka dieu kan. Dangukun. Di godeg tos dicukur. Rambut tos dicukur. Berarti frustasi bangkrut. Bangkrut. Kadeu topi aing. Warga Banar Edan bangkrut. Si anjing topi aing goblok ku aing paledog rarudet pisan goblok teh make jeung teh teleponan di dieu ek naon atuh maksudna goblok teh keun ku aing awas delekeun ku aing haji goblok teh rarudet anjing teh oplok teh aing keur bertani gara-gara si anjing goblok anjing pusing aing ieu carana aing kudu ngelehkeun dunungan si gara-gara si Haji Mayung da ieu nu nyeun masalahna ka aing kudu latihan heula silat ieu aing mah pokona mah eleh modal silat aing anjing kalau ieu jurus naon aing Bang Banar tuh ke latihan silat anjir. Wah, kayak gitu mah atuh aing teh sampai. Hebat bisaannya. Hebat anjir. Hebatnya itu mah euy. Tah, datang ti dinya leungeun sat, tembak ku aing. Sat. Kompet ku aing tuur. Geus anjing tah gara-gara. Nah, jurus ka hiji, tah ayeuna jurus kadua. Mun sia misalkan dunungan si Haji Mayung ngalawan ka aing ieu gara-gara nonyok, nyekek, aing dikieu ti tukang. Ku aing pokona ready sia ka dieu ang latihan jeung aing ka dieu teles sia ngajedog heula di ditu kayak ku aing geus sok ngajedog Siap, Banar, siap. jeung aing ngalatihan silat gara-gara si Haji Mayung aing jadi silat diajar deui ayeuna urang kieu dunungan si Haji Mayung sok ajarannya cicing pasang heula kuda-kudana pasang sok tonyok aing tonyok sat tah nya kieu iya ya, dah yang nganu kenca, set kena jantung, gitu, gitu langsung, tah, gitu sia teh, nggak sia lulus jig haling, tah, kade ingetkeun, sia peles, kadieu, Ya, Bang Banar. tah, kusabab dieu mah si Redi anu nonyok aing, nya, aing ayeuna boga nonyok sia, Ya. kade ieu latihan ieu nya, Siap. latihan, sok, satu, kade. Udah nasi balik, udah kono. 1, 2, 3. Anjing. Goblok. Ieu teh latihan goblok lain nyingcet sia teh ngajedog we sing ku aing ditonyok ke depan ieu teh latihan jadi aing nu ripuh goblok teh ieu. Pan ku aing bacar goblok teh geus we lah. Udah sia mah balet sia mah anjing latihan naon. Pok teh aing jadi nu nyeri nah. Udah monyet teh sia mah. Kadenge Aing jadi nyeri. Cek aing mah tong nyingka goblok teh aing jadi nyeri. Oplok teh ah.
Aduh anjing aing kawiwirangan ieu mah jadi aing nu tumbangna itu. Oh, benar. Ketinggal. Naon anjing lah. Ampura. Geus lah haling anjing. Pura-pura nyari aing. Pura-pura goblok sia mah. Anjing teh latihan teh nyaan. Haling goblok teh. Latihan deui. Haling ah rodat sia mah anjing.